15 kene. Mari atau sholat di makom Ibrahim atau kan? 14. Sholat di makom Ibrahim itu Bu. Sa'i antara sholat Atau dan untuk 15. Bukan di dia mah 14 Ustaz ya teh. Dengan 14. halaman. Oh. Ustaz. Iya Dengan iya. halaman. Ngomong. Berikan di tamihan ya tanah, di tamihan Arabnya ku abdi di dieu. Sa'i antara Sofa dan Marwah. Diulang deh Bu. Kelas. Jangan hafal. Rukun umrah teh sebenarnya Ibu. Oh. Ya, akan diulang-ulang teh kan. Emang deui rukun umrah teh aya nganggo opat, hiji ihram. Ya, muka dua tawaf. Tawaf naon Bu? Kudu. Ya, muka tilu sa'i. Ya, muka opat lul. Itu Bu ya. Tak kurang pembahasan terus dua Bu ya. Ya, sebutkannya ihram tadi mana? Di mikot. Makani lamun ngalangkungan, lamun di Jakarta langsung ke King Abdul Aziz Jeddah, maka mikotna di Kornal Manazil. Lamun di Jakarta langsung ke Madinah, ke King Abdul Aziz Madinah, maka ihram nate di mikotna tadi mana? Dzul Hulaifah atanapi bir Ali gitu kan? Tawuran ihlal ihram umroh teh ngucapkeun labbaika umrohtan. Upami Nabi mah labbaika hajjan wa naon sababna? Sabab haji mah Nabi mah hajina haji kiron. Hari urang mah hajina haji tamattu. Nu dimaksud haji tamattu teh antawis umroh sareng haji teh dipisah ku tahalul. Intinya tos pula. Kamari saparan tos urang ngucapkeun labbaika umrotan, maka urang disunahkeun teras talbiyah. Ya, talbiyah teh di mana Bu? Tingawitan urang rengse ihlal ihram umroh nyaeta ngucapkeun labbaika umrotan, maka urang terus-terusan ngucapkeun talbiyah. Talbiyah teh labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Terus dugi ka mana kamari teh? Dugi ka nalika urang aya di juru Hajar Aswad gitu kan? Tos Bu. Tah urang salajengna nalika urang dongkap ka Mekah, terus urang lebet ka Masjidil Haram. Biasa nalika urang lebet ka Masjidil Haram teh urang naon Bu? Ngucapkeun Allahumma ftahli abwaaba. Lebet bade lebet ka masjid kan? Nalika urang tos lebet ka masjid sarta urang tos niasan yang Al-Ka'bah, maka urang disunahkeun naos Allahumma antas salam wa minkas salam wa hayyina rabbana bis salam. Maka misalkan ieu Bu urang lebet tina panto ieu nya. Maka urang ngageser ka dieu.
karena juru Hajar Aswad. Nalika urang tos aya di dieu maka talbiyah dihentikan. Tadi teh ya ngucapkeun labbaik Allahumma labbaik tos direk. Nalika urang tos aya di juru ieu Bu, urang biasa ngalakukeun nu kahiji naon? Takbir, mencium, nu kadua istilam, ya, nu katilu istilam dengan tangan atau tongkat, kemudian dicium, ya, dikecup. Tadi makan takbir menyium langsung Hajar Aswad. Nu kadua mah istilam berisyarat, meraba. Maka sesuatu yang digunakan untuk meraba Hajar Aswad kemudian dikecup. Nukatilu meraba dengan tangan atau tongkat, maka tangan dan tongkat yang digunakan untuk meraba Hajar Aswad kemudian dikecup. Nukaopat isyarat tak nalika urang isyarat mah teu aya ngecup. Ya. Sadayana Bu, sadayana baik takbir istilam muka dua istilam muka tilu atanapi isyarat Bu eta teh bari ngucapkeun bismillahi wallahu akbar. Era kebayang nama dibolak-balik mah nyakeun we bayangna sing sabar abdi geda ya mah bujuk tamat hafal gitu. Ieu cacakana launan pode-pode kumpul lamun lumpatkeun gitu. Beres teh beres we segala lupana teu napakkeun ti acan. Kitu nya. Oh, sajengeun Bu. Maka tos saparan tos urang ngalaksanakeun salah sahiji sunah nu tadi bari ngucapkeun bismillahi wallahu akbar, maka urang nguriling Ka'bah disebut tawaf. Tawaf harusnya naon? Mengelilingi. Urang teh ngurilingan naon Ka'bah. Sabaraha putaran? 7. Bu, kamu pameget mah 3 putaran. Lari-lari kecil. Aya 2 cara. Ti Hajar Aswad lari-lari kecil sampai Hajar Aswad lagi. Aya oge cara nu kadua lari-lari kecilna ti Hajar Aswad dugi ka Ruknul Yamani. Ti Ruknul Yamani mah apa jalan biasa itu kan. Tos misalkan ti dia apa ka dieu jika memungkinkan meraba Ruknul Yamani silakan, tapi jika tidak memungkinkan maka lewat saja. Itu kan kemarin teh artos. Nah, ti Ruknul Yamani bade lumpat, bade nyicrik, atanapi bade apa? Urang bade ngaos doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Dah. Jadi ti Hajar Aswad ka Hajar Aswad itu saputaran. Berarti 7 putaran ti Hajar Aswad nalika 7 putaran berakhir di Hajar Aswad. Tos gitunya. Saparan tos lengser 7 putaran maka urang nuju ka Makom Ibrahim kamari dilah. Ya, Makom Ibrahim teh. Di dia ngapa ka dieu Bu? Nalika urang dugi ka Makom Ibrahim, urang disunahkeun ngaos Wattakhidu min maqami Ibrahim, dan jadikanlah Makom Ibrahim sebagai tempat sholat. Matakna urang disunahkeun nalika ngalaksanakeun tawaf kudum. Da tawaf ifadah sareng tawaf wada mah teu aya salat di Makom Ibrahim. Mung dina tawaf kudu mungkul Bu. Ya, urang disunahkeun dan gitu mendatangi Makom Ibrahim kemudian membaca wattakhidu min maqami Ibrahim musholla.
saparan tos eta urang ngalaksanakeun salat di antara emang bu salat di makom Ibrahim teh di mana posisinya? Makom Ibrahim teh harus berada di tengah-tengah antara kita dan Ka'bah. Kemudian orang sholat di makom Ibrahim di dia, ya, kena di dia. Pokoknya mah iya makom Ibrahim kena ayat di tengah-tengah antawis orang sareng Ka'bah. Sabar rokaat, rokaat kahiji, membaca Al-Fatihah, rokaat kedua, Al-Fatihah, Al-Ikhlas, di sirkeun di jaharkeun berjamaah atau nabi munfarid apa sih hebat angkat deh ke maju hilap deh ulahnya ya hah ada ya salah apa ya tos saparan tos selain saya sholat di makom Ibrahim lajeng naon kembali teh kembali ke maka kita kembali ke sudut Hajar Aswad. Istilahnya ke pamit ada pamitan. Ya, tapi ini bukan tidak dihitung sebagai satu tidak. Ya, ini hanya sebatas pamitan ke ya. Tah carana Bu. Biasa langsung jadi Bu ya kerasa murah Bu. Rekon. Berposa di mak rekon ya. Aduh. Kita Bu mulai dari ka dieu biasa atanapi bade nguliling ka dieu. Namun upami kondisi nuju pinu moal mungkin urang kudu ngalawan arus ka dieu. Sabab ikan muterna jalmi ka dieu. Terutama nuju haji, moal mungkin urang bisa. Abdi oge Bu nyobian ka dieu bisa seseledakna ngan ka dieu karena emo ka dieu. Ya asa sasana. Namun eta ge lamun kondisi jamaah nuju sakeun nuju seueur mah nuju kuning moal mungkin. Maka carana kitu Bu teknisna teh. Oh. Terus ada di dalapan cenah tawaf teh lain jadi dalapan dari mah bukan tawaf. Kita hanya sebagai kita mau melaksanakan sunnah ketika Nabi selesai 7 putaran dan selesai melaksanakan sholat di makom Ibrahim summa ada ila rukni kemudian Nabi kembali lagi ke rukun Hajar Aswad hanya untuk berisyarat ke Hajar Aswad. Reaksi buah gitu lah tos videonya di pemaliut itu Bu dipupus panggil itu tangkat Bu itu dia aya lorong agung enggak. Tadi saya orang agung kan dia. Tapi itulah, lamun diatakeun mah ieu sofa, ya, ieu mas, wah, itu bola. Jadi kita lebah tapi namanya kada ibu ya. Tah, urang nalika aya di bukit sofa, lakukeun. Nuka hiji Allah Bu sa'i antara sofa dan rukun kasabaraha teh kasabaraha atilu nu tadi ya tawaf atau ayeuna sa'i antara sofa dan marwah. Ketika pertama kali sampai di bukit sofa kita disunahkan untuk membaca Inna sofa wal marwata min sya'airillah. Sesungguhnya sofa dan marwah termasuk syiar Allah. Itu betul? Lanjutkan. Hadis muka 2 di dia hadis riwayat Imam Muslim. Summa roja'a ila rukni, kemudian beliau kembali ke rukun aswad. Nu tadi teh biasa langsung kan dia Bu motong arus ngalawan arus atau nabi bisa muter nu tadi teh ya
Kemudian beliau kembali kepada rukun aswadi lalu istilam. Ya. Kemudian keluar dari pintu menuju sofa, menuju eta. Kami ngalangkungan ke nalika dipongkereun atau napi gedengeun tempat sholat di makom Ibrahim. Ilamu misalkan Bu di dinya Ka'bah, di dia makom Ibrahim, urang sholat di dieu, tah lorong teh di dieu tah. Aya di paling dieu. Ya. Tah kita akan masuk ke lorong tersebut. Nanti Bu ya. Kemudian keluar dari pintu menuju sofa. Cik Bu, ari sofa marwah kalbat masjid sanes. Di masjidnya nih. Kumaha? Di luarnya? Luar lebat. Iya Bu. Tapi ayo nama masih tepi ka dieu. Ini ya. Ayo nama tepi ka dieu lebar. Tapi tetap ini posisinya bukan sebagai masjid. Itu. Sok sanajan aya di jero masjid gitu. Ada siga kuburan Nabi Bu dikubur di jero masjid sana? Di masjid. Ada kuburan Nabi teh Bu dikuburna di masjid. Di luar masjid. Oh. Di masjidnya? Kengeng itu Bu. Kengeng nguburkeun di masjid. Atuh kengeng atuh. Kumaha tah? Jadi kieu Bu. Kieu nu ti paling kuring tos dugikeun. Jadi Nabi mah Bu. Nalika Nabi ngantunkeun terjadi perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Sampai masing-masing merasa berhak. Ya. Tanah dan tempat mereka ditempati jenazah Nabi. Diambil para syekh. Ya. Sampai pada akhirnya Abu Bakar mengatakan, sesungguhnya aku ingat. Baru emot ya Abu Bakar. Jadi perdebatan, perbedaan sudah sekian memanas. Ya, sampai di kalangan para sahabat sudah terjadi nyala muncul kurang menges emosi gitu lah, emosi ya gitu. Nah baru Abu Bakar mengatakan sesungguhnya aku ingat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, dimanapun Nabi meninggal maka disitulah kuburannya. Jadi bukan Nabi mah aya khususan. Nabi mah di mana wae ngantunkeunana maka tempat Nabi ngantunkeun eta teh kuburanana. Kitu betul. Ari Nabi ngantunkeun di mana? Bumi. Di Madinah, di mana di Madinah kalau enggak? Di kamar saha? Di kamar Aisyah Bu eta teh. Gitu. Mata engke posisi. Nah. Posisina teh kieu Bu, telepatnya si kuring. Tah ieu teh kuburan Nabi. Ieu paling di Raudhah itu. Ya, mobil terlepas mah Raudhah. Raudhah teh Bu, di dieu aya paimaran Nabi. Paimaran tempat paimaran mah? Ya, tempat sholat Nabi. Jadi pantas nalika Nabi Bu nuju i'tikaf. Dugi ka disolongkrongkeun, naon solongkrongkeun atuh? Nya ditololkeun gitu lah mastakana. Ya, karena kan orang yang sedang i'tikaf di masjid itu tidak boleh keluar dari masjid. Kecuali karena ada kebutuhan yang tidak bisa tidak. Naon? Kahampangan, keabotan, mal mungkin kan ayeuna di masjid. Ayeuna jalmi barang tuang barang leueut calik di masjid sabaraha dinten 10 dinten bisa moal teu miceun teu kahampangan? Mal mungkin atuh. Mata
eta kebutuhan yang tidak bisa tidak mah boleh. Gitu buta. Dugi kapunten ieu gimana? Di urang bu sok aya jalma anu iktikaf. Peutingna cicing di masjid beurangna ini ka kantor. Nu tukang ngangon bari. Tukang macul ka sawah. Kenging teu? Kenging teu? Saur Aisyah minas sunnati. Ya, di antara sunnah nutos ditetapkan ku Nabi bagi orang yang sudah meniatkan dirinya iktikaf, maka dia tidak boleh keluar masjid. Ya. Yang kedua, maka dia tidak boleh menengok orang yang meninggal. Kumaha mun jadi anakna maot. Anggar teu meunang. Mohon kumaha mun sapeuna ngantun. Terkait tubuh. Jadi memang iktikaf itu bukan sesuatu yang enteng yang mudah. Mata tinggal dina hadis. Nabi nyunahkeun iktikaf seueur teu sahabat nu ngalakukeun. Teu aya. Naon sababna? Sabab konsekuensi nalika urang parantos netepkeun diri urang iktikaf, maka larangan-larangan berlaku. Nu tadina urang bebas naon wae oge, nalika urang tos netepkeun iktikaf jadi teu meunang. Satu, tidak boleh menengok orang yang meninggal. Tidak boleh menengok orang yang sakit. Kumaha mun budak dirawat kritis. Urang teh iktikaf kumaha? Kengeng teh? Kengeng. Lamun urang ngabatalkeun iktikaf. Tapi lamun orang tetap aya iktikaf, konsekuensinya kita tidak boleh menengok orang yang meninggal ataupun orang sakit. Itu konsekuensinya. Jadi iktikaf teh gimana? Oh, Nabi tadi. Tak pantas Nabi bu, ketika Nabi sedang iktikaf, Nabi teh nolongkeun mastaka anak ka dieu tah. Ka dieu tah. Sabab kamar Aisyah teh bu aya digedengan Pak Imara, ya tempat mata Nabi mah senantiasa ketika masuk, ya apabila sholat mau dikumandangkan. Jadi Nabi mah qobla duhur dilaksanakan di bumina, ba'da duhur di bumina, ba'da maghrib di bumina, ba'da isya di bumina, qobla subuh di bumina. Bagi bumi Nabi mah dengan masjid. Itu bu. Tah, teh, oh iya kuburannya dilempengkeun ya, dilempengkeun bu. Tah jadi kekhususan kanggo Nabi mah di mana wae Nabi ngantunkeun, maka di tempat eta Nabi ngantunkeun berarti eta tempat nu bakal jadi tempat kuburan Nabi. Kitu tah saur Abu Bakar teh. Matana nalika didugikeun siga kitu ku Abu Bakar, sadayana langsung dibuka. Nu tadina tos emosi, nya masing-masing merasa berhak gitu kan, masing-masing merasa memiliki Nabi, sehingga masing-masing kabilah merasa ingin tempatnya, tanahnya, daerahnya dijadikan kuburan Nabi. Mata para saya, tapi dia bu sakitu para saya rongkah nalika ngadangu cariosan Abu Bakar, sesungguhnya aku ingat Rasulullah pernah bersabda. Nah kabehanana sami nau atokna. Bisa orang gitu? Teh kanggo wae kaya. Teh kanggo wae perasaan. Tah ieu turutan. Sahabat sakumaha pasea rongkah gitu kan. Perbedaan terjadi sangat keras. Tapi ketika aku mendengar Rasulullah pernah bersabda, sami itu Rasulullah yaqulu, kata Abu Bakar, aku pernah mendengar Rasulullah bersabda, sararea nyampe teu aya nu wantun deui ngarios. Sadayana sepakat. Kenapa? Karena Nabi sudah bersabda. Kata di urang mun nalika Nabi tos sasauran,
Urang aya beda pendapat jeung sagala rupa kahayang wayahna. Tah, jadi Aisyah teh dikubur di mana, Bu? Tah ya. Aisyah teh dikuburna di kamar Aisyah. Nabi Aisyah. Nabi dikuburkeun di kamar Aisyah. Oh, tadi kumaha? Aisyah. Kamar Aisyah. Aya di mana, Bu? Aisyah. Aisyah dikuburna di Mohon, pada eta teh lepat sampai uji atuh uji. Perhatikeun teh ibu-ibu perhatikeun hebat. Ya berarti fokus. Nah aja cek kurang balik lebih hebat ibu-ibu dia malah. Berarti fokus. Ya. Ya. Tadinya Bu. Jadi lamun ustad lepat teh tong pam. Leres. Nah sababna dati jero mah buleun bitna menjadi lenyong atuh. Dati jero mah maksad teh Rasulullah dikuburkeun di mana? Di kamar. Nyata eta boda. Nya bisiknya lamun teu dilereskeun ke anu terang di lepat harto. Oh Aisyah teh dikuburkeun di kamar Rasulullah jadi kitu kana. Lereskeun we lepat. Ya. Jadi di mana atuh Rasulullah dikuburkeun teh? Di kamar Aisyah. Sana di masjid sana. Ngan kamar Aisyah teh tepat berada di samping Masjid Nabawi gitu teh Bu. Tah ti kapungkur Bu, ti kapungkur pemerintah Arab Saudi ya mengambil kebijakan untuk memperluas Masjid Nabawi. Itu Bu ta. Dan dari dulu pemerintah Arab Saudi berkeinginan untuk memindahkan kuburan Nabi. Nah sabab ieu bade di agengan. Otomatis mungkin kuburan Nabi aya di jero masjid. Kitu buta. Jadi pemerintah Arab Saudi sudah dari dulu berkeinginan untuk memindahkan kuburan Nabi. Tapi ulama-ulama Indonesia yang masih mempertahankan bahwasanya kuburan Nabi itu tidak boleh dipindahkan. Dan ulama-ulama ajengan-ajengan di urang masih didengar oleh Arab Saudi. Makanya sampai sekarang kuburan Nabi tetap. Atau begitu macam Ustaz, Nabi tadi kubur di masjid. Kumaha tuh? Tak Bu, kenapa tidak dipindahkan? Karena ada kekhususan. Di mana Nabi meninggal itulah kuburannya. Eta jadi abad ngalikeun. Tidak dipindahkan, ini juga dilema. Sabab nalika orang Indonesia atanapi orang-orang melaksanakan ibadah haji, di kuburan Nabi teh bala wae. Loba surat. Ngaririm surat ka Nabi. Aya nu hayang beunghar teh Bu. Lamun teu boga jodoh meureun hayang dibakarin jodoh gitu. Lamun anu naon Bu? Lamun tukang dagang meureun hayang maju dagangna gitu meureun. Lamun jalma anu teu damangan hayang sehat eta teh unggal ibadah haji pinuh ku kertas kabehanana ngirim surat. Itu apa Nabi geus ngantunkeun. Ari jalma geus ngantunkeun bisa naon? Nya leres. Nya ieu mah ku akal atuh Bu, ku akal ieu. Jalmi mah tos ngantunkeun Bu. Di bulan gapel oge teh bisa naon. Ya, eta jadi ibadah haji atanapi umroh teh nganalkeun sumanget teu boga ilmu. Maka datang ka ditu jadi karena itu. Urang teh ceuk abdi ge urang mah kudu ilmuna heula. Komo tapi ka hayang ziarah ka kuburan Nabi. Ibu-ibu duka orang Irak, duka orang Iran. Para saya gerebut eta mah. Lagi ke ibu-ibu kan tidak bebas. Ada waktu. Hanya beberapa jam. Dalam satu hari hanya beberapa jam diberikan kesempatan buat ibu-ibu berziarah ke kuburan Nabi.
mata pas sedap-sedap ketika ngelut pada gitu bisi ngerasa jago so ada tabu kusabab bunga waktu lah saya ibadah haji wufud umroh oke jalmi teh sarumping ka di ngalungkeun kertas ngirim surat ka nabi minta anu pemerintah Arab Saudi terbut pusing pun ibu ayo kudu bersih antukna di tembok ditutup pada ini tetiasa satinga kalabet. Ini untuk mengantisipasi kemusyrikan yang dilakukan oleh orang-orang yang melaksanakan ibadah, baik ibadah umroh ataupun haji, ya, atau melaksanakan ibadah di Masjid Nabawi. Ditutup Februari. Itu lalakon teh. Terus ditutup di Amerika itu. Nya. Tapi ka eta pagarna bu, bari pagarna teh itu lawang ieu pagar. Tapi kadi ulah lapan diciuman bari jebleng jeung sagala rupa. Saha teh bukan deui. Nya iman nu katingal ku abdi di ditu. Aduh Gusti ya Allah, jelema teu make ilmu mah kitu. Cik abdi bari harus ka ieu. Bu. Ayeuna mah kuburan kenging. Itu kenging teh. Ayo di tembok atuh. Pemerintah Arab Saudi mengambil kebijakan untuk menutup. Atau menang di tembok macam usaha pakai seng menang kan? Menang ku seng mah. Apa dalilnya teh dilarang menembok kuburan, dilarang membangun albinau, bu, ya, dilarang membangun kuburan di nyapan eta teh hakikat nama intina mah awalna mah bu naon sababna di saungan supaya lamun panas teu kapanasan perlu ziarah gitu bu nya lamun kehujan teu kahujanan awalna mah ti dinya awalna mah maka ku nabi memang dilarang untuk membangun kuburan kengeng teh dalilna naon kudu kudali lah segala rupa ge ulah cekahaya. Dina riwayat Imam Muslim Rasulullah sasauran kieu nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang an yujas sosol kubur menembok kubur wa an yubna alaihi dan dibangun di atasnya tuh tekene nu katilu wa an yajlisa alaihi duduk di atasnya. Makanya diulang sebiasa. Kalau bakal kali kuburan bapak-bapak balik ngawangkong seserian, balik udut jeung kopi dari yuk. Abdi ngabandungan itu jelema teh kumaha. Perkara-perkara nu dilarang ku Nabi. Nu mana jalma nu ngalakukeunana bakal jadi jalma nu berdosa, tapi geuningan dikurang kasih kan. Naon sababna? Sabab mayoritas umat Islam nu ngaku agama Islam tara nyiar ilmu tara ngaji teu apal kana hukum sugan teh meunang sugan teh meunang diuk teh ka eta teu arep mata kurang pentingna kudu ngaji teh ngara apal kitu tah dina hiji pun teu teh hiji anjujas sosol kubur menembok kuburan nu kadua wa an yubna alaihi dibangun di atasnya nu katilu wa an yajlisa duduk di atasnya nu kaopat wa an yusamma dinamai tinggal di baki ibu kantor ke baki iya nukas umroh gadengin Masjid Nabawi upami telepat nu kapali kidul itu teh panagap agung kuburan baki tinggal ayat teu hiji nu ditembok ayat hiji teu nu ditulisan ngan sakadar ngangobatu eta mah ngan sakadar ciri yen eta teh kuburan
Lumana nalika jalma ngalangkung ka pekuburan aya perkara-perkara nu dilarang nu teu meunang dilakukeun. Di antawisna nu tadi tidak boleh menginjak, tidak boleh menduduki. Eta kepentingan anak naon tetenger teh. Terang tetenger. Naon bentena sareng padung? Ari padung mah nu dihandap. Nalika bade dirurubkan eta teh dihalangan heula ku awi atanapi ku kai. Eta disebut teh padung. Ari nu diluhur mah itu nya dibalik wae teh. Salah wae. Ta eta mah sanes padung tetenger namina teh. Nya urang sula geus salah teh. Gitu Bu. Jadi kan nalika si jenazah tos disimpan di liang lahan, nalika bade ditutupan heula ku papan atanapi ku awi. Ta eta teh disebutna teh padung gitu. Ari nu di luhur mah cukup ku padung rap. Eta bahasa kolot. Ya, rap kolot tuh dari os mah itu. Teh budak marah. Eta Bu. Nah, kita tuh. Ya, punten yang Pak Abdi jadi karemet tadi ya, kan banyak lalanya. Sebab dia ku abdi ditinggal di masyarakat masih kene seueun ngalanggar larangan Nabi ieu. Jalma ngaku cinta ka Nabi, tapi nalika Nabi ngalarang naha beuti lalanggar. Cinta gitu. Ongko cinta ka Nabi. Nya, teu apa cenah Ustaz, teu apal mah moal dosa. Terus Bu, matak tarang ngaji, ngarah teu apal, kayak jadi dosa begitu ya. Ya sabab lamun geus apa masih kena dilanggar dosa teu? Oh gitu. Matak tarang ngaji, naon sababna ari teu apal mah Ustaz moal dosa. Terusnya, matak melintong ngajinya. Nah, engke dihisab di akhirat teh naon sababna tepi ka teu apal? Tarang ngaji, kidinya digenjerna. Oh, mah bisa lepas. Ari tolong ilmu wajib. Ari wajib teh lamun dilaksanakeun kengeng, lamun dikantunkeun kengeng. Dosa mah tarang ngaji. Oh, sok ibu-ibu ngarasa dosa palebah teu ngaji. Sok naon? Sok ngarasa dosa tara. Geuningan lalin tuh palebah teu ngaji deui. Hah? Oh, tadi haja. Aya pamangan. Kumaha mun teh harorea? Maksakeun nya wayahna. Itu punya. Laras Bu ari teu apal mah moal dosa. Moal. Ya. Terus ngan nu bakal jadi dosa teh naon sababna tepi ka teu apal. Ari anjeun teu dibere umur nu panjang ku Allah. Teu dibere kasempatan, teu dibere modal akal, tapi kata apa? Kayak kamu tak? Ya, punten dia. Bila ibu-ibu aya wargi, keluarga, sepuh masih kena didapok. Kumaha tuh? Kan diteruskeun wae ngalanggan. Bade di wartosan. Oh, sak wartosan. Pilih peryogi katerangan dalilna di abdi aya. Jadi pasihan sok. Ajak we ngaos. Tah gitu ajak ngaos. Bilih engke naroskeun. Mana cenah dalilna? Hayu urang ngaos sareng. Tah gitu. Urang ngaos urang taoskeun ka ustaz. Urang nyuhunkeun dalilna naon? Tapi ka nabi naon dalilna nabi yang nabi teh ngalarang yang kuburan. Ibu. Kieu kula pikir nanya, Bu. Ibunya kasepuh? Terusnya? Terus? Apa doa nu dipayun? Ya. Ari nu diparentakeun teu dilakukeun. Ari nu dilarang dilanggar. Kumaha teh? Naon doa nu dipayun? Toh, apa terjadi amat teu? Robi auji nya unggul. Rabbi auzi'ni an askura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mal sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Apa? Allahu Akbar.
Ya, bohongnya. Ibu mah apa kan ada saya pelajaran 4 tahun nih. Apa ya tak? Eta teh diajarkan di PAUD eta teh Bu. Pelajaran 4 tahun eta mah. Tiap sholat. Merasa cukup kan? Kami andai, ieu pelajaran 40 tahun. Tinggal di surat Al-Aqaf ayat 15. So, upami aya Qur'an pangaoskeun. So, awas Qur'ana, terjemahna we pangaoskeun. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. Wa hamluhu wa fisaluhu salasina sahran. Hatta idza balagu asuddah wa balagu arba'ina sanatan qala rabbi auzi'ni. Ayat sok terjemahna lah. Terjemahna ibu-ibu. Kami perintahkan kepada manusia supaya berbuat baik kepada kedua orang tua, ibu bapaknya, ibunya yang mengandung dengan susah payah dan melahirkannya dengan susah payah. Mengandungnya sampai menyapihnya adalah 30 bulan, sehingga apabila dia telah dewasa dan umurnya sampai 40 tahun, dia berdoa, ya Tuhanku, tunjukkanlah aku untuk mensyukuri nikmat Engkau yang telah Engkau berikan kepadaku dan kepada ibu bapakku, dan supaya aku dapat berbuat amal yang saleh yang Engkau ridhoi. Berilah kebaikan kepadaku dengan memberi kebaikan kepada anak cucuku. Sesungguhnya aku bertobat kepada Engkau, dan sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang dan kami perintahkan kepada manusia untuk berbuat baik kepada kedua orang tua ibu bapaknya. Ibunya telah mengandungnya dengan susah payah dan melahirkannya dengan susah payah. Ibunya mengandungnya dan menyapihnya nganenan selama 30 bulan. Karena 30 bulan dipayun teh. Karena ibu 30 bulan. Hamil sabaraha bulan? Salapan nganenan sabaraha tahun? 2 tahun teh sabaraha bulan? 24 tambah salapan? 30. 30 pada ayatan ke ibunya mengandungnya dan menyapinya selama 30 bulan. Hamil sabaraha bulan? Nganenan sabaraha tahun? 24 tambah salapan? 30. Itu nah, dumasar Bu ya, para ahli tafsir maparin penjelasan nu dimaksud ayat eta teh nunjukkeun yang disebut kehamilan itu dihitung setelah 120 hari. Berarti 3 bulan pertama itu 3 bulannya 4 bulan. Oh, berarti 3 bulan pertama itu tidak dihitung sebagai namun sababnya sabab ditiupkeun ruh sabaraha bulan? 4 bulan kan? Berarti disebut hamil mah di 4 bulan kan? 4, 5, 6, 7, 8 jadi sebiji kami 24 tilu meureun. Nah eta Bu ya, karena memang sebelum 120 hari itu belum ada kehidupan, belum ditiupkan ruh ya. Kados ajengkeun sehingga apabila anak itu telah mencapai usia dewasa, ibu-ibu tos dewasa? Oh, dan umurnya sudah mencapai 40 tahun, atos? Maka dia akan senantiasa berdoa Robbi auzi'ni. Berarti ucan apal
can dewasa. Kan baik disebut can dewasa. Alim wayahna apalkeun. Mun nyaah ka sepuh wayahna apalkeun. Mumpung aya keneh. Tos teu aya komo. Ya. Apabila anak itu sudah mencapai usia dewasa, dia akan berdoa. Berarti lu karang ngadoa can dewasa. Itu cek Allah teh. Punten ya punya kisah soal abdinya, ini tenan usah nyebutkeun ka abdi can dewasa, demi abdi ka apa? Wayahna. Hakikatna abdi ku bahasa siga kitu. Keur ngandorong ibu-ibu sangka ibu-ibu apa? Ya, memotivasi. Dan apabila usianya sudah mencapai 40, berarti sok sanajan ibu tos 60 tahun can apal mah hakikatna di panyunan Allah can umur 40 tahun. Ya, kan baik. Bayan apalkeun. Ya. Bu, pahala naon? Ieu iker-iker keur motivasinya. Pahala nu dijanjikeun ku Allah lamun urang salamina ngandungan ku redaksi eta doa naon? Tinggal ayat 13. Al-Aqaf ayat 13. Saur Allah, mereka itulah orang-orang yang akan diterima amal kebaikannya. Hoyong ibu amal kasaya kurang ditampi ku Allah. Ulah bakal hoyong can apal. Apal keheula atuh Allah hayu. Yang kedua, dan akan diampuni kesalahan-kesalahannya. Yang ketiga, dan akan ditetapkan surganya. Hoyong. Hoyong. Ancak Nabi saur Allah layakna ngucap apa ulah kaya. Apa geula? Ya memotivasi abdi. Kayana apa keur dipaksakeun. Nya ka sepuh. Lamun sepuh tos nantunteun teh kirim naon ibu teh? Doa naon? Doa gitu apa? Tuh bu, ieu teh engke ku doa ieu teh manfaat nu kacida ageungna kanggo sepuh urang utos ngantunkeun, manfaat nu kacida ageungna kanggo urang. Sabab Allah maparin jaminan. Hiji bakal ditampi amal kasayanana, nu kadua bakal dihapunten kalepatanana, nu katilu bakal ditetepkeun surga. Itu makanya contoh kita aya urang ieu. Pada ngapakeun ya? Tah, lamun memang nyaah ka sepuh, mu diparentahkeun sok laksanakeun. Ngan palembah nu dilarang ku Rasul wayah. Sok abdi bade naros ka ibu. Salah bener ya. 5 menit deui. 5-2 Ustaz. Nya 5 menit deui gitu. Ya bu terakhir. Ibunya ka sepuh. Tahu di urang jalmi seringkali nyaah ka sepuh teh naonnya disebut nanti diimplementasikan di patuhan. Naon atuh? Ya diungkapkan, ya dibuktikan dalam kenyataan dengan cara menembok kuku. Gitu. Punten ya bunya ya. Iya nu didugikeun ku abdi ieu berbeda sareng kebiasaan. Tapi memang kana didugikeun ku abdi. Nya abdi. Bu lamun urang nembok kuburan dosa teh. Nah dosa. Apa ngalanggar larangan. Patarosanana. Mabuk. Sanes teu aya contona dilarang. Pokoknya Pak Amin naros dilarang begitu. Oh, mau dilarang kunang. Ayeuna patarosan abdi kieu. Bu, nalika urang nengok kuburan sepuh urang, dosa teu? Dosa. Nu patarosan nu kadua, ari nu dosa nu kenging dosa teh urang nunggu atanapi sepuh ge bakal kenging dosa. Nu kitu disebutnya abdi. Jadi engke bu, nalika urang nengok kuburan sepuh urang teh bakal diperintah tanggung jawab naon sababna tepika maneh boga anak wani ngalanggar larangan nabi. Nyaan gitu. Atanapi ngabeuratan ka kolot.
Resep ngebeuratan ka kolot ya. Tak abdi mah Bu sok ngadugikeun nalika nu jadi anak nemok kuburan kolotna lain ngan sakadar budakna nu kengeng dosa kolotna ge bakal meunang dosa. Berarti kolotna hiji kemungkinan bisa jadi kolotna nyontoan tapi ka anakna nurutan nemok kuburan bisa jadi sih gitu. Bisa jadi anakna apal nembok teh teu meunang ngan teu ngajarkeun ka anak baru kan moal diusah nyaah ka sepuh lamun memang nyaah ka sepuh urang ayeuna di tembok kuburan anak wayahna bongkar lamun kanggo pekuburan ya kanggo pekuburan supaya memang jalma teu ngalangkung lebet keluar bebas gitu di tembok misalkan ya 20 tumak lah nya tembok Bu sakurina eta mah sanes nama kuburan teh sabios eta mah ieu mah kuburanan jalmi anu dikubur di dinya di tembok teh eta teh naon sababna kuburan baki di tembok terus kuburan anggun paling kaler Masjidil Haram teh anu aya kuburan Siti Khadijah teh maklak oge di tembok sakuring di tembok teh tapi palebak kuburan mah teu aya di tembok sok kantos ibu lingang maklak terus kan di tembok dibenteng kan sisina mah ya dibenteng kan tapi palebak kuburan mah teu aya anu di tembok ngan sakadar nganggo tetenger ku batu leres sok beri-beri terpercantan, ku ibu buktikan nalikan ke umroh jeung haji. Ku abdi ke ditunjukkeun lamun umroh. Tah abdi tinggal ieu. Tah kuburan maklah. Di dia kuburan Siti Khadijah. Tah ieu kuburan saha? Kuburan Baki teh tah. Ku abdi ditunjuk-tunjukkeun ukara itu. Tu tinggal. Ku abdi contoh. Ya mudah-mudahan. Ditakdir teu pacaran mah ku abdi tos nunjukikeun ngan panginten abdi hoyong ngabuktikeun naon dicaroskeun ku abdi ayeuna cocok teh jeung kanyataan di ditu gitu kan sakadar gitu itu bola buasa gedeg tuh awas tos sonten teh oh jadi panjang tadi teh tapi memang ieu peryogi ku abdi diuningakeun ya sebab di urang tos janten kebiasaan rata-rata kuburannya kan jadi kolotnya kan mau ajari anaknya di karemo kuburan wayang lagunya sekapelan gitulah nya sonten teh ngikuti budaya ayeuna mah mohon awayana urang mah kudu mengikuti dalil keterangan